Sacara nikitu Minangka Tarekah pikeun ngamumule seni tari di Papada Barudak, mangratus-ratus barudak di Sumedang Ilubiung dina kagiatan diajar tari anu pernahna di Rohang Kawadanaan, Kecamatan Tanjung Sari Kabupaten Sumedang. Eta barudak dialajar tari timimiti kelas dasar tepi ka kelas mahir. Nya kawas kitu kagiatan mangratus-ratus barudak di Kawadanaan, Kecamatan Tanjung Sari, Kabupaten Sumedang. Eta barudak anu mangrupa warga Jatinangor, Tanjung Sari, Sukasari, jeung Pamulihan Sumedang, sarumangetna keur latihan tari klasik tur tajaipongan, tepi ka tari kontemporer Nusantara. Samalah dadasar tari kawas gerakan leungeun jeung awak katut cara masang karembong diajarkeun di eta tempat. Eta latihan teh di pitembeyan ku tari Cika-Cika, Larasati, Keprak Kepruk Moyeg, Merak, tepi ka tari Kijang. Ari barudak di kelas mahir dialajar tarian karya maestro tari Sunda, kawas R. Cece Sumandri, Indra Wati Lukman, Cece Sumandri, sarta R. Nono Lesmana. Di sini belajar dimulai dari gerakan-gerakan dasar dari tarian, dari gerakan tangan, gerakan kaki, sampai gerakan kepala. Terus maju ke tarian-tarian dasar yang sederhana seperti tari-tari hewan yang begitu. Terus naik lagi ke tari-tari daerah Sunda seperti Jaipong, Sumedangan, dan nanti terakhir belajar tari Nusantara. Tarian ini harus tahu seperti gerak kijang, gerak ayam. Nah, nanti di kelas mahir mereka baru diajarkan tarian karya-karya RCC Somantri, terus tari Pak Ono Lesmana. Di tingkat mahir kita mengajarkan tarian-tarian Nusantara, karena kita juga harus memperkenalkan kepada mereka bahwa di Indonesia ini banyak sekali seni tari yang harus dikuasai atau dipakai. Reana barudak anu aup dina latihan nari, utamana tari Sunda jeung tari khas Sumedangan, dipiharep mampu ngarojong seni tari budaya Sunda, sangkan moal tepi ka kalindih ku jaman anu sarwa modern. Diki Guntara, Bandung TV.